哟嗨哟嗨哟，乌拉。Subang? Bukan tenang nih keresan mang toyong terang kayak di kota Subang nih. Ayah naon wae di Subang teh? Oh, oleh-oleh di Subang? Sumuhun nih. Gira kupingkeunnya? Cobi. Anu kahiji? Kebon enteh. Anu kadua? Kebon karet. Anu katilu? Kebon sereh. Anu kaopat kebon rosella mang. Tadi antawis eta teh aya nu paling aneh-aneh napisan neng. Aya nu paling aneh mang. Naon cobi? Gira kupingkeunnya. Paling aneh Cipanas Ciateung. Sareng kunaon emang teh katingalina huleng jentul wae. Duh, neng numawi mang teh mirari pada melan. Berkaditu teh teu hasil wae, neng. Henteu ngadamel kitu, emang. Didamel ngalintik teh mang teh. Oh, kersa atuh didamel di abdi? Bukan tenan wae nampi nuhun, neng. Didamel kana naon, mang teh? Teu aya sanes di Subang mah, mang. Kersa kana nyadap. Nyadap naon, Neng? Nyadap karet, Mang, teh da teu acan tiasa aing nyadap karet mah kumaha carana nyadap teh, Neng?
Kieu gerak kupingkeun mang ngawitan tangkal karet teh di sopa. Tos teu lami aya nu kaluar mang. Naon teh nu kaluarna teh rupina teh? Sumuhun kaluar tina tangkalna bodas rupina teh. Kitu sok waas mang aing kuping bodas-bodas kitu teh lah. Ih, bodas oge ieu mah sanesa bodas-bodasna mang. Naon atuh? Sumuhun getahna, getah karet. Oh, getah karet. Aya tanu pangraos-raosna, Neng. Ih, kan tenan we, mang. Naon? Nu paling raos? Sumuhun. Paling raos ganas ti Subang. Oh.